Halo. Tak. Naon? Karek isuk keneh jam 7.30. Udah tuh. Hah, jam 2. Coba udah jam mana? Oh, gini nya, udah tang, udah tak. Sampai mandi lah. Oh, yuk, siap. Kurang. Duh, seger euy meulis teh. Eh, untung tidak telepon sama itu mah. Gagal acara itu kan teh isuk kan jam 7.30. Itu jam 2 ini beres ya. Udah, pokoknya aja. Sabuk na yuk. Masih yuk, nikah. Itu main. Besar, masih ada sekali dulu lah. Yo, dina hungkul ya, janji opat teh. Datang jam 10. Datang teh jam 2. Tah, geningan iya ya. Geus datang padahal muncul awas teh. Halo, tak. Euy, kemana wae, Bos? Urang geus tungguan ya. Oh, Rita. Aing teh penting bergadang nepi ka jam subuh. Maklum we urang jam 2 ge enak ge dah. Aing masih tunduk keneh aing dah. Wah, segala bergadang, Bos. Biasa ge henteu. Ayeuna urang kumaha? Jadi moal maaf deh. Pan kamari geus rencanakeun rek malam. Oh, ya jadi tak. Ayo berangkatkeun. Kedeung heula, kedeung, kedeung. Naon naon? Ame abeh obat serem, tatoan heula, Bos. Tato. Heeh. Nah, serem. Kedeung heula. Ayo, geura ayo. Alus tatona. Tak, Oh, jujur preman ya. Oh. Bulut-bulut dua mata lain ya. Nah, ya, Mas. Nah, iya, Mas. Tatona mantep dengan tak. Hiji deui, Bos, hiji deui. Hiji deui. Ayo. Net. Gagah teh nya aing jadinya teh. Heeh. Ya, Bos, geus ayeuna mah berangkat lah. Heeh. Ayo geus OTW tak? Ayo. Ah, saya ingin tatona cepat. Ayo, Ayo kita berangkat. Yuk. Tas enggak mah dibawa. Komen lah, ayo mulai badai yo. Het. Ieu kopi nu geus beak sagelas. Het, bukan haseum anjing. Hayang ka warung mager aing dah. Het, mana eueuh budak anu pititaheun ya nu pititaheun dah. Ini sepi kieu warung teh aing. Tah, hei, Naon? tadi siapa dia dia? Naon? Tadi mana naik? Tadi siapa dia? Naon? Ya. Aing pititaheun geus sia. Ieu naon? Pangmeulikeun udut deh aing haseum dah. Udut ya. Mat bro, lo ngomongnya meuli sabungkus mah. Mat bro, Palsu, Bon. Mat, anjing palsu, aing di penjara goblok. Aing Bro. kamari ge jelema hiji mah dua goblok kuping itu. Sia. Ah. Tak, tah di dieu orang malak teh nya. Ah, siap, Amun Bos. anu lewat cegat palaknya, pentaan wita. Ah, siap. Tumere orang tonjokan wae kitu nya. Ya nonjok lah ka urang di, Bos. Contoh contoh. Ah, ayo. Oke langsung geus paeh. Tuh, itu kan aya kuburan. Ah. Kuburan pun dinya nya. Ayo siap, siap. Ayo, siap, ayo. Geus nungguan ayeuna mah lah. Nungguan di dieu. Het, itu jawara lain itu, het. Deh. Het, yo. Aing sini palak tidak. Aing keur duit pas-pasan deh aing kita beli udud. Het, deh. Paksakeun urang nya. Paksakeun eh, ini dia ah. Cinta nyahoan. Cing ngasa duit, mau mantap. Bos, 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 bos. Emang tuh, bos. Tah, heuh, kalau urusan malak urusan aing nya. Oh, iya. Eh, rek ka mana sia? Sia, Rek ka mana sia? rek ka hareup. Rek rek naon sih? Minta duit aing. Eueuh, duitna ge. Eueuh, aya oge. Minta duit aing geura. Eueuh, beneran. Wah, sia eueuh eueuh. Keadaan tak? Oke, siap, Bos. Geura. Eh, getek blok. Nah, sia ya, Bos, si Bos. Ah, sia ya ya oge ngomong wae. Ye, eta mah lain duit urang. Duit nasi ujang tuh di ditu. Dor teuing ka ditu sia ah. Mangkat ah ka ditu. Wah, aing bejakeun sia. Sok geus sieun aing mah, ka ditu si ujang ngalah. Het, ieu anu meuli udud ka mana nya anjing teu nongol-nongol lila banget anjing teh. Apa kena ku aing ah, mun dilakukeun anjing. Woi, yang ka mana-mana? Tadi itu aing yang budak anjing kita meuli rokok tuh balik-balik. Saha sih? Cecep anjing. Urang milu atuh. Ayo, ayo. Aing. Hei, meureun sia. Naon? Ka mana wae sih ku aing teh meuli udud teh? Aing dipalak euy. Kusaha? Ku jawara jeung anak buahna teh ya. Anjing bedegong wanian eta. Eta. Goblok. Ayo sabar anjing ayo. Ayo. Anjing. Oke tak, kita satu orang udah dapat itu segini tak. Mau tinggal lamun 10 orang 10 jelema, kok 1 juta mah nya. Enggak heeh, pokokna penting mah yang meuli nu asem-asem. Orang pesta teh nya. Heuh, nu asem-asem pokokna mah. Asem-asem. Ah, teh ucing bawa. Teh ucing. Heuh, kajen tak pesta. Wih, duit kita banyak. Hasil malak. Heeh. Gedong, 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 gedong. Yang lain tuh. Ya eta sinyal mana, Bon? Itu. Eta. Heeh. Aing rok sikat jeung aing. Kan aing sieun, Bon. Urusan aing mah. Heuh nya. Ayo naon ya rame-rame ah. Ya, eta sia naon maksud ha? Mampas budak aing anjing. Ya dok sia. Heuh anjing. Terserah aing wilayah aing ah. Oh anjing, aing kumaha sih jeung aing ayeuna ha? Tangtang poe itu sawah tuh gelutah ini mah. Anjing jagoan jagoan ya. Ayo anjing tangguhan ku aing ya. Jagoan. Anjing. Tato naon ieu anjing mos sieun aing kata toko sieun mah. Eh, tah tah. Ah, nah, geus sia cing cing geus. Dari keributan. Ayo, sia. Tah di sawah lega. Sok ayo aing ceralin heula. Oh, gedeg tuh yang salin heula. Oh, geura ceralin heula anjing. Masuk, masuk. Masuk. Siap, siap. Ya, mundur, mundur, mundur. Ah, cetak heula, cetak, cetak heula. Sok. Sok, siap, mundur siap. Maju, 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 maju. Ready, ready. Mundur, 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 mundur. Ready. Ready. Ayo, ayo, siap. Woi, ah, ready, woi. Ah, sip, siap. Aing. Aing lu balik tuh. Woi, ayo, ayo, woi. Ayo, Duh, dia nak kumpul ya, bos deh. Jadinya jam 10, katana. Enahan. Aduh, ya gitu nya. Oh bos janji teh. Katana jam 10. Katana yang datang tenang. Aduh ya Allah. Ya Allah. Aduh, si Dasta. Serem tak? Oh, kedengeran. Juga preman-preman teh ya. Oh iya kalem. Nang bos. Kita bunuh ke gambaran sih. Oh, kalem ya tuh mas. Cut, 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 cut. Jadi iya tato naon gitu, tato naon pertama. Panah lope diputuskan cinta kieu jadina teh. Jadi sebelah jadi sebelah di. Ini mah buset, jangan tembok jorok boy. Apa itu? Wah. Kuntul. Wah, bos, bos, bos. Emang sih, bos? Mana? Itu, bos. Ih. Ditolol blon itu mah gegelutan teu hidung. Gut sia naon kok tuh Gut. Sia Gut. Tah, kitu Gut. Ya aing kan di meja. Kali ini saya mengacarakan syuting lagi ya di hari Kamis Rebo. Jangan lupa Selasa oge, anjing. subscribe. Selasa, Salah Hidung. Ya maaf. Jangan lupa. Jangan lupa subscribe, like, komen dan share. Oke, siap. Bengkok ada bengkok dikit. Bengkok ada bengkok dikit. Tah sia aya oge. Ye, eta mah duitna si Ujang. Nur teuing kali itu sama kata hari itu. Hari itu. Beneran. Cep kadi itu Cep balik deui. Lah ari sia. Wah, bos. Salah saya ngomong. Iya dah tah aing blon. Sia malah mau ngomong teh ira. Wis. Naon tadi dia? Eta naon mah. Mantap John, John. Anjir. Anjing ngerakeun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa ya teman-teman di apa? Subscribe. Like. Jangan lupa like, comment, and subscribe. Ya. Siap, mulai. Ya. Baik, salam.